Ay si Awang yang si Dennis kamananya ngomongnya nyamper orang. Tayangan ah. Bau-bau nama jika barudak samperkeun ah. Tah ieu Wang ieu. Bisa tuh. Ai maneh anu ditunjuk mana anu dicabut mana eta mah takal cawang nya ada orang kita takal jauh amun mana we ka dieu maneh mah ngebodor wae geus ah urang lanjutkeun ngalah eta tah ngalah tangkal cau cau di sampeu tah eta tangkal sampeu yeuh ah teh cela naon sih lain tangkalna meureun sampeuna tah eta Iya, kamu wae. Ya wae. Kamu wae nyanak naon ieu, Neng? Bade naruh MC bade lamar. Calik atuh calik. Nyanak naon eta, Neng? Krim buat muka. Nawarin biar glowing kayak aku mukanya. Ini mau nawarin Ilona biar mukanya glowing kayak aku gitu. Coba lihat, Neng. Ini apa, Neng? Ilona krim. Oh, buat apa ini teh? Buat muka, buat ngilangin bekas jerawat bisa. Oh. Berapa ini teh? 180 satu paket. Oh, ini ngajuk apa gimana, Neng? Ya, jangan ngajuk atuh. Ngajuk we atunya, acan gajihan atuh tanggal kolot. Menik kitu salaki ka mana atuh? Teu salaki abi mah randa. Aduh, teuing sih. Pangmilarian teh salakina, we aya nu mang meserkeun. Kumaha atuh teu naon ngajuk oge. Sabaraha bulanan, Neng? Nya sabulan atuh lah mah lila-lila. Nyantu tuh dicanaknya, tapi ulah ka nagih heula nya, soalnya acan gaduh acis. Nya atuh kalem we. Ieu rencanganna pasian terang atuh. Kami sangke di pasian terang. Sami ngajuk ka rencangan ge. Nyantong atuh udah modal deui ngajuk teh. Geus atuh, kumaha mun hoyongeun. Nya tita kontan we atuh. Ngangke atunya, urang carioskeun heula ka rencanganana. Hai, jangan cuma jadi penonton aja ya. Pakai ini Ilona Skincare. Ordak kenaon tuh? Samburkeun ah. Heureyan ah. cing tuang ih. Nah, urang cing wae ge. Cing naon sih? Cing tong ngebujur. Teu ingai cing wae tadi. Terus saha? Euy. Dan kemana wae Dan? Ayo wae. Urang ieu nyeri yeuh. Kamari urang potong. Kunaon? Biasa smackdown. Weh. Geuning bisa lumpang deui Dan. Nya heueuh atuh aya mah geus cager. Tapi nyeri keneh euy. 44 tuh yang kejek urang yuk. Bunga ku urang potong deui engke. Itu bantuan orang kabut sampe. Orang belum dek akhir itu biasa. Aya tuh. Pas lu ya eti lu itu nih Dan. Oke. Iya. Iji, dua, tiga. Ayo siak ngalalaan sampo batur. Ngeluan tuh. Udah Leutik. Kacau tuh tak kacau. Geus lah. Tong ngalaan wae sampo batur, ke bising carekan. Bisa tuh ayo. Ayo lah. Makan. Aku udah putih kamu. Nih. Tete geus euy. Mana tuh? Kurang gado-gadoin. Godain kali. Saya tuh. Ayo. Tete euy, majulis pisan. Budak teh nya leutik-leutik geus diajar. Dasar bukin. Dasar budak teh nya leutik-leutik geus diajar. Dasar budak mecin.
bating heureuy jeung gede jadi kitu tah. Kak, tadi si Denis ke mana nya? Teuing tah. Berarti tadi orang cerita jeung saha atuh. Teuing. Geus lah tinggalkeun lah. Aduh, capek euy. Hari si Idanya si Eka ka manis. Teuing tah. Gara-gara mana tuh dah ngagado-gadoin teteh-teteh geulis. Goda-godakeun meureun. Hayo ke pinggir capek. Kaditu yuk. Kunaon. Aduh, nyeri aduh, pantesan gempa si Lasya ngalewat deui. Aduh. Bang, badana. Naon sih amun urang setiap datang teh ngalewe wae. Oh, da, mana teh kababaturan urang teh kos kitu wae. Kalem. Permane baturan urang ieu. Bantuan yuk dengan babaturan urang. Hayu, sahanya. Tah, gara-gara budak ieu. Ngagado-gadoin teteh-teteh cantik. Hayu. Ayo tuh. Gempa. Aidan, gedengan urang jojol ka sawah. Panarang tuh cerita teh tapan cerita nama rek arulin ka dieu. Sabah we barudak nareuweuh jadi terjadi. Geus lah balik deui. Aidan mah ngacapekeun wae bulak-balik ih. Geus bae we. Tos ah. Capek barudak areueuh. Geus bae. Tah eta barudak. Yuk. Tah, ieu beang kerokna mah ngagado-gadoin teteh-teteh cantik. Pantes atuh. Tadi orang carita panjang-panjang ningali ka tukang maneh eueuh. Geus lah balik. Kelak. Naon deui sih? Pan ending akhir. Oh, Saya penonton. Tong hilap, tong poho, penonton. Like, komen, dan subrek. Di bawah ini komen banyak ya. Bagikan ke teman-teman kalian. Hai teman-teman, nama saya Denis Cipta Gumilar yang paling ganteng. Allah. Dan saya namanya Anwar ataupun Udin. Nama saya Eko Fajar yang paling cantik. Bukan. halo, nama saya Zaidan. Kalau aku namanya Rasya Khairul Nazam. Nama saya Satria Rifki Muapa paling ganteng. Dadah.